Duh, can datang deh kiriman barang teh. Nya cek aing oge datang. Ah, ieu mah bener aing jeung barudak teh kumaha nya. Eh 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 eh. Eh, Kang Haji. Ah, senten-senten keneh tos dongkap ka dieu tumben. Kok dewek we atuh? Sok atuh matur dewek. Erek datang sore, erek datang subuh, erek datang isuk keneh ge. Emang dinya saha? Kemana barudak? Aduh punten Pak Haji, sanes kitu maksud abi teh. Da atuh kumaha nya? Ah. Ieu barudak teh aduh. Nu hiji teh bade bade kumaha nya? Bade modol. Ngan anu hiji deui duka ka mana teu jelas eta mah. Lain eta anu teu jelas teh saha? Teu jelas gitu ngomong teh. Oh, mun eta Kang Haji Agit nu teu jelas teh. Oh, palingan atuh teu jelas. Si Sagit? Heuh, da tara jelas eta mah hirupna. Kade, didinya bisi ka bawa sakaba-kaba. Tong pipilueun. Oh, muhun moal Pak Haji. Ya tuh punten nya abdi bade urang susulan heula we ku abdi nu teu jelas nya. Nu teu jelasna urang susulan heula. Eh, deh kakak ninggalkeun. Rada curiga aing. Bawa rek barang ala. Mangga Kang Haji. Aing sakit lila di si lila. Ah, mun haji geus di dieu di.